حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في. Ibu-ibu nu di lebat majelis katingali teh Bu. Aduh rugi atuh abdi teh katingali ganteng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Jangan diberi dahar, calon di mana jawabnya. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wa tuqa amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مصالح العمل. وقال شيخ تاجر السبكي الشكر المنعم واجب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kita salawat sebelum mulai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani shifaya wa nuril صاري وبيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ceramahnya pakai bahasa Sunda apa Indonesia Bu? Campur, enak nih campurnya. Lamun es campur gini ke bulan puasa kedeng-deng. Enak ya. Sata ajana sim kuring nyuhun kadihapunten poh pilih bahasana kin aya anu teu sami anu kasar atanapi anu halusna. Ayeuna sim kuring di Tangerang bahasana bahasa Banten. Bahasa Banten mah leuwih kasar, di Bogor beheungna leuwih horas. Abi kantos ngadangu akarak ngalih di abi. Ka daerah didinya Sunda.
Kawinnya kan di perumahan, aina di kampung, tapi masih jadi kontraktor. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan keberkahan walaupun ngumbara ya. Di bahasa di itu mah lebih kasar di bahasa Sunda. Di bahasa Sundana orang Bogor. Kantos ngadangu bahasa Aisyah teh leuleuh. Hewas buat di. Kan abdi mah asli orang Parung Kuda. Parung Kuda agak lemas ya. Bahasa lamun orang mamane ima sia gitu. Lamun nempoge bahasana eta deuleu ku sia. Jadi langkung kasar. Jadi hapunten satacana pilih aya bahasa anu teu sami jeung para ibu sadayana ya. Anu kapihatur saderek FC anu parantos masihan waktos kapribados kangge nyarios sanaus mungkin nyorocos. Mudah-mudahan naon anu didugikeun sing janten ilmu, sing janten manfaat, sing janten kaberkahan ka urang sadaya nu hadir wabil khusus. Pengatur acara hatur nuhun kana waktosna. Oke, wabil khusus anu kusim kuring dipihormat, anu dimuliakan ke Allah Subhanahu wa taala kersana abun sareng umi dina ieu haflah wal mubarakah. Alhamdulillah wasilah anjeuna urang tiasa kempel ngariung di tempat. Mudah-mudahan urang doakeun sing narasehat, sing diberkahkeun yuswana, dimanfaatkeun ilmuna kangge urang sadayana. Tegakantun guru urang sadayana anu parantos ngadidik ngabina pala putra urang di dieu di majelis ta'lim di Pondok Pesantren Al-Ikhlas. Mudah-mudahan kersana anu urang dimuliakan Ustadz Hamdan beserta Ibu Ustadzah Intan. Mudah-mudahan aranjeuna sing diberkahkan yusnya anak Allah Subhanahu wa taala, panjang usianya, luas rezekinya, manfaat ilmunya untuk kita. Amin ya rabbal alamin. Para panitia anu kusim kuring dipihormat tekakantun anu parantos nyiapkeun tempat. Alhamdulillah dina waktos ayeuna saksanaos waktosna tos kalangkung tina sasih Rajab. Tadi wengi urang atos ngayakeun nisfu Sya'ban di pertengahan bulan Sya'ban, tapi ini lebih baik daripada tidak melaksanakan sama sekali. Mudah-mudahan kapayuna tiasa meningkat acara nate tina waktosna sakumaha kejadian Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ustadzah, para ketua majelis ta'lim, ti kaler, ti wetan, ti kidul, ti mana wae dongkapna ka ieu haflah wal mubarakah tiasa hadir. Hatur nuhun kana kehadiranana oge ibu-ibu sadayana anu nyempatkan waktos karena ia tempat kangge ngahadiran Isra Mi'raj. Mudah-mudahan setiap langkah ibu sekalian dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu siap ngaji? Ibu siap ngaji? Ibu percaya atau tidak? Acan ibu. Di sakulilingan orang teh ayeuna aya setan percaya? Percaya. Setanna setan gepeng, Bu. Mana setan gepeng? HP. Kita sepakatin dulu, Bu ya. Kalau mau selfie, pasang status selfie dulu sekarang sebelum saya larang. Kita fokus ngaji hari ini, HP-nya dinonaktifkan. Setuju? Setuju. Nanti kalau mau foto bareng ya dengan orang kota.
Padahal orang Sunda sih orang. Ya, kalau sudah kita mulai ngajinya ya. Ya alhamdulillah dina waktos ayeuna dina peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang tiasa kumpul di mana-mana atas undangan panitia oge keluarga Agun. Mudah-mudahan sing dijantenkeun wasilah urang tempel deui di akhirat di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena ngaji kieu teh butuh perjuangan sareng pengorbanan. Betul? Perjuanganana naon diantarana? Kamari aya WA ti keluarga si Uwah. Kapala dudur isukan arek rajaban di gunung. Halaladir tuh ayeuna. Alhamdulillah. Eta teh padahal mah lain menta hadir wungkul. Isyarat yang rajaban udunan karena rajaban teh butuh duit. Abdi oge ti Tangerang di WA supados tiasa ngisi acara pangaosan ieu karena abdi ge butuh doa duit kangge kaberkahan ya insyaallah hadir alhamdulillah. Jadi kuring ge butuh duit doa butuh duit bro butuh. Mudah-mudahan jadi doa dari wasilah. Jadi butuh pengorbanan, perjuangan yang pengorbanan. Panitia tuh anu tos nyiapkeun ieu tempat ya. Masang tenda, masang naon ya? Anu masak, anu nyiksikan daging dan sajabana, mudah-mudahan sing janten pahala di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anu berkorban ku harta, tenaga, pikiran, mudah-mudahan dibalas ku Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Karena ibu majelis taklim pondok pesantren musola masjid tempat ibadah tempat ngaos tempat ngaji eta bakalan jadi kendaraan urang nalika urang teh jalan di jembatan Sirotol Mustaqim, ngalewatan Sirotol Mustaqim. Ustadz, saya menyumbang 500.000 untuk majelis ta'lim. Silahkan masuk di sab pertama. Saya nyumbang 300.000, masuk di sab kedua. Saya nyumbang 100.000, masuk di sab ketiga. Ustadz, saya tidak nyumbang. Ya bye-bye, dadah. Tapi kamu pernah memikirkan tidak bagaimana kumaha sangkan majelis taklim teh maju? Majelis taklim teh jamaahna loba. Osok ngilu pangaosan, pengajian. Kata majelis taklim, kata musola, kata masjid, silahkan masuk. Tapi digigir pintu. Tapi nyekelan sing pagel bisi uraja. Orang yang berkorban harta untuk kepentingan agama, untuk pengajian, untuk pengaosan, maka ku Allah Subhanahu wa taala bakal dilipat gandakan harta ukuran dipilih milik. Mana qasamadun bal yazdad. Urang kudu yakin karena hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak akan berkurang harta yang kita korbankan untuk pengajian, untuk syiar agama, bal yazdad, tetapi akan bertambah. Ibu nyumbang dulu. Ulang. Alhamdulillah. Jadi ngayakeun acara kieu teh butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Mudah-mudahan harta nu diinfakkeun di acara
sing dijantankan wasilah keberkahan kurang sadaya. Anu bertani, anu usaha, anu bisnis, anu jadi karyawan, mugia rezekina diberkahkan sareng diluaskan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para ibu jamaah sekalian anu dimuliakan ke Allah Subhanahu wa ta'ala, sajabana pengawasan Isra wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat mana di dieu nya muya. Lamun di kota ngawasna aya spanduk gede. Lamun ceramah ditaruh fotona paling buadag. Kamari kantos ceramah di Nirwana perumahan Nirwana. Ai sugan teh leutik ku gambarna. Ai ditinggali teh 3 kali lipat nu aslina. Nah, jadi ayeuna mah memperingati Isra wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, judulna teh hordeng. Judulna hordeng bodas jeung hejo. Tapi mudah-mudahan sok sanaos sederhana anu dialaku urang mah mudah-mudahan yang ikhlas ibu mendengarkan ceramah ini, pengajian ini. Kalau kita ikhlas menegakkan, insya Allah jadi ilmu. Jadi ilmu dan jadi doa. Kemudian para ibu sekalian, sebelum kita melihat kejadian atau peristiwa asbabun daripada Isra wal Mi'raj baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam, pengajian, pengaosan itu dimaknai pengajian itu artinya pangajen. Lamun pengaosan, pangaos. Pangajen, pangaos artinya harga. Ibu-ibu anu kumpul di pangaosan, di pengajian urang sadayana, insya Allah di hadapan Allah berharga. Punya harga, punya nilai di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi biasanya memang aikar pengajian mah iman orang teh naik, benar Bu? Benar tak? Iman orang naik aikar pengajian mah. Kayak nggak sebalik ke imana molorot lagi. Yang tadinya kita tutup hijab di pengajian, pakai warna-warni, hijabnya aya nu koneng, aya nu hejo, abu-abu, hitam, kuning, mejiku hibinyu, geus ka imah mah di alung saha eta? Ulah ning aku. Keur ngaji mah iman teh meningkat. Tapi mudah-mudahan abdi percaya ka ibu-ibu ambieu mah keur ngaji imana ningkat, balik ka imah oge imana tetap ningkat. Tapi salut ibu, abi salut ka ibu-ibu di mana-mana, di kota, di desa, di kampung, pengajian nu paling kompak ibu-ibu. Bahkan anu lamun aya pengajian saminggu full, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, berapa poe tah? 8 poe, aya 8 seragam di kota ini mah. Aya 8 seragam. Poe Senin pakai warna merah, Selasa pakai warna hijau, Rabu putih, Kamis, Jumat sampai Minggu warna-warni tapakaianna. Sabulan sakali nyodorkeun ka salakina naon? Kreditan. Acan nun, nah aya anu dieu kurudang acan lunas. Nu nyengso cak lunas eta. Oh my God. Atas bu, atas lurus, atas. Ya, jadi insya Allah ibu-ibu mah di mana-mana wae kompak pangawasanna, ragam pinuh ngan beak kejo. Tapi mudah-mudahan ibu-ibu di rumah pangawasan di mana wae oge ikhlas ngalaksanakeunana demi mendapatkan ilmu yang berkah. Amin ya robbal alamin. Kemudian kita doakan
Boleh ngaji sabar jam? Aina jam berapa Bu? Jam 11. Sabar jam Ibu kuat ngawas. Nepi ka lohor, nepi ka asar. Nepi ka asar kuat tuh Bu? Insya Allah kuat. Ibu kuat aing kabur. Doakan ieu majelis taklim pondok pesantren sing majeng, sing berkah, santrina bertambah. Mudah-mudahan ieu karak akhwat nahungkul. Mudah-mudahan kapayunana aya ikhwan sing majeng teras ya. Mudah-mudahan murang kali urang anu disantrikeun di dieu anu dipasantrenkeun sing jadi murang kali solih dan Ibu hayang murang kali soleh-solehah dipasantrenkeun teu? Henteu, ada kumaha jadi soleh lamun teu dipasantrenkeun. Dipasantrenkeun, di ngilu ngajikeun, senang ngaji, ulah main HP wae. Aya nama luar biasa pantunya. Ilmu digital, media sosial itu luar biasa. Lamun urang teu bisa ngabina, ngadidik, ngarahkeun, bakal terjerumus anak urang karena jalan anu sesat. Kasus yang viral sekarang. Tahu Bu kasus sekarang yang viral? Ibu punya HP? Ini foto bukaan. Punya TV? Punya TV, insya Allah semuanya sudah pakai set-top box ya, semuanya. Ada berita viral yang sekarang lagi mencius. Berita seorang pemuda anak dirjen pajak yang menganiaya seorang pemuda, David namanya, itu sampai dia tidak menyadarkan diri selama 14 hari. Agul ku harta bapakna, tidak dididik ku agama, akhirnya ngaco. Bahkan dalam statement WA-na, saya tidak peduli anak orang mati. Na'udzubillah. Akhirnya naon? Dari kejadian itu orang tuanya dipanggil oleh KPK. Harta yang sekarang dimiliki disita oleh negara. Bahkan bisa jadi harta anu aya eta bisa jadi hasil korupsi. Jadi fitnah tuh. Anak kalau tidak dipesantrenkan, tengaji, na'udzubillah. Mudah-mudahan murang kali urang di ayat 4 majelis taklim untuk pesantren, daftarkan, asupkan ke pesantren, mudah-mudahan dididik ku guru ya dengan didikan agama. Tadi udah dijelasin sama Bu Ibadah Intan. Diajarkan masalah sholat, akidah, fikih, akhlak dan lain sebagainya. Namun orang tuh bisa ngajarkan agama ka urang kali urang asupkeun ka pesantren. Mun hayang jadi urang kali urang jadi anak nu soleh-solehah. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kasus tadi viral gara-gara anak tidak dididik agama. Dan zaman sekarang itu selain daripada media sosial, HP, TV juga bisa menjadi gangguan untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul nggak? Waktuna azan, kapalang tanggung can beres. Kemudian lamun dina film Indosiar. Isuk berang sore peting filmnya Indosiar, istri yang tersakiti. Abdi mah tara nonton paling ngareret saja. Dan caritanya kan orang geus apal dunia. Hiji pemuda anu miskin takota damel jadi direktur, geus jadi direktur, nikah dengan orang pemuda cewek yang cantik, kemudian setelah itu dia diangkat jadi direktur. Ada karyawan baru, perempuan yang menjadi sekretaris pribadi, akhirnya lama-lama jatuh cinta.
Kanyahuan ku istri nu pertama salakina salingkung ceri ceri bari nyanyi rosak ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku kau buat ya. Jadi hati-hati media sosial, televisi jangan sampai menghalang kita untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jam baraina Bu? Ngajina encan ieu. Karak jam 10. Ibu-ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sajabana teh eta urang asup pengajian ya. Dinten ayeuna teh urang ngayakeun Isra wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini karena bukti cinta kita kepada siapa? Karena Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asbab musabbab tina Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lebih mengetahui adalah yang punya asbab siapa? Allah Subhanahu wa taala. Tapi ayat sapalihna riwayat bahwa terjadinya Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh pasea antara bumi jeung langit. Saur bumi, di bumi gaduh lautan anu luas. Saur langit, di langit gaduh matahari anu bercahayanya luar biasa. Acak bumi kuring boga gunung. Acak langit kuring ge boga bentang. Terakhir bumi di kaula boga manusia anu paling mulia nyaeta saha? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadinya langit eleh. Maka minta langit ke Allah Subhanahu wa taala supaya eta manusia yang termulia baginda sallallahu alaihi wasallam itu diangkat ke langit. Aya deui sapalina riwayat. Aku tenangkeun heula Bu barangkalina, abdi eueuh heula. Haus Ibu. Protes. Sapalina riwayat nyarioskeun asbab daripada kejadian Isra wal Mi'raj ayana kesedihan di baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi eta sedihna ka nabi-nabi. Ditinggal wafat oleh pamannya saha? Abu Thalib. Ditinggal wafat oleh istri tercinta Sayyidah Khadijatul Kubra. Tina tahun 10 sebelum diangkat kenabian baginda Rasul mengalami kesedihan yang luar biasa sehingga Allah Subhanahu wa taala ngundang Rasul, ngundangna langsung ke Allah lewat malaikat sah Jibril alaihi salam. Di Mekah baginda Rasul dicaci dimaki dalam memperjuangkan dakwah Islam. Maksud Nabi berhijrah ke satu tempat, ke satu daerah namanya Taif. Tahu Ibu Taif? Kalau yang sudah ke Mekah tahu, insya. Berharap dirinya di Taif mendapatkan perlakuan yang baik. Mendapatkan perlakuan yang baik dari orang-orang Taif. Diterima dakwahnya ke orang-orang Taif. Tapi harapan itu tidak ada. Sebaliknya, daripada harapan baginda Rasul diterima oleh orang Taif, ini sebaliknya malah dicaci maki, bahkan caciana leuwih pedes, leuwih langkung tibada di Mekah. Di Mekah dicaci maki dengan perkataan, ucapan nungkul, tapi di Taif Rasul dilemparin batu sampai berdarah. Mundur Rasul istirahat di bawah
sebuah pohon kurma milik Rabi'ah bertemu dengan orang pemuda kafir namanya Adas, yang kemudian Adas ia asup Islam lantaran ketika Rasul memakan buah kurma yang diberikan Adas ini membaca basmalah, masuk Islam. Adas ini karyawana Rabi'ah, orang kafir, bisa masuk Islam karena akhlak Rasul saat memakan kurma membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ini juga pelajaran untuk kita. Jadi lamun arek ngalakonan sesuatu naon baik, makan, minum, baca basmalah. Terus kemudian setelah bertemu dengan Adas, Rasul di situ berdoa. Namun bahasa orang kia doa. Ya Allah, arek dikamanakeun wae nasib kaula ieu. Arek kanu jauhkeun dicaci maki kuring tarima. Bahkan anu deukeut oge maun nyaci maki kaula katarima. Asalkan Gusti henteu murka ka kaula. Itu perjuangan Rasul mendakwahkan Islam. Saat berdoa seperti itu, malaikat Jibril datang atas instruksi Allah Subhanahu wa taala. Dan malaikat penyandang gunung yang ada di Taif datang menawarkan, wahai Gusti, kaula nawarkan ka Gusti ya, gunung anu aya di Taif ya, urang hancurkan ka orang Taif, urang tindihkeun ka orang Taif. Naon jawaban Rasul? Henteu kedah. Henteu kudu malaikat Jibril. Saya akan menunggu anaknya, cucunya atau keturunan mereka yang nanti satu saat mereka akan beriman kepada Allah, beriman kepadaku. Mulianya akhlak Rasul. Coba kalau ditawarinya ke saya, hancurkan orang di gunung utara sholat, bakar rumahnya, datang malaikat Jibril ngawalan gitu ke orang. Kira-kira naon jawabannya? Hancurkan ya, habisin. Beda dengan Rasul. Jadi akhlak mulianya Rasul seperti itu dalam mendakwahkan Islam. Saparantosna kitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kangge dijemput ngalaksanakan Isra wal Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sebelumnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya dibedah manahna diasupan ku sifat-sifat hilim. Lain artina hate Gusti Rasul teh kotor, tapi leuwih dibersihkan, dioperasi ku malaikat Jibril. Lain sambarangan operasi, anu operasina oge rajana malaikat. Makanya sejarah operasi teh geus aya tiba heula. Operasi-operasi aya anu dilaksanakeun ku dokter teh tos dimimitian ku Kangjeng Rasul, dioperasi ku malaikat Jibril alaihi salam. Dibersihkan ku cai jam-jam, diasupan sifat hilim. Lamun urang kumaha cara ngoperasi hate? Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Bersihkan hati urang ku zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Sangkan sifat riya hilang, hasud leungit, sadaya sifat-sifat anu goreng anu aya di urang sangkan dipiceun ku Allah Subhanahu wa taala. Saparantosna kitu dibersihkan manah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke malaikat Jibril dengan cara operasi, baru kemudian Rasul diberikan kendaraan yang super mewah. Mewahnya lebih dari VIP. Namanya buruk. Bainal himar wal bigol, di antara himar jeung bigol anak sapi. Dina katerangan anu namina buruk teh warnana bodas, punya aya jangjangan. Jangjangna di mana? Dina pahana, dina pingpingna buruk. Sekarang ada kaum orientalis yang menggambarkan buruk itu sayapnya ada di dada,
kepalanya wanita cantik. Ini kaum orientalis, hati-hati. Nanti kalau ayah di rumahnya orang masing-masing gambar kos itu bakar. Tapi kalau keluar gambarnya ulah diduduk yang gimana? Kaum orientalis, kenapa digambarkan wajah wanita? Karena mereka menyangka bahwa Rasulullah suka mempermainkan wanita. Na'udzubillah. Ta eta buruk teh penglihatannya satungtung dulu. Satungtung daya naon eta ribut. Nah, fokus nih. Satungtung dulu. Di mana buruk eta nempo kana hiji tempat nepi kadinya ngalengkahna. Selama perjalanan Rasulullah SAW dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa tidak pernah mengalami nanjak mudun. Sabab naon? Istimewa buruk saat ada tanjakan kaki belakangnya naik manjangan jadi datar. Saat ayah pudunan kaki depannya manjang jadi salamina datar. Luar biasa. Perjalanan Rasulullah SAW Isra Mi'raj. Isra artinya diperjalankan. Asra, subhanalladzi asra artinya diperjalankan. Isra Mi'raj diudagna ulah kudaya fikir. Urang ku Allah Subhanahu wa taala dipasian dua daya. Hiji daya pikir, dua daya zikir. Daya pikir logika, daya pikir iman, hati. Percaya ke Allah. Lamun ku diudagna ku daya pikir, muaka udag ku logika. Perjalanan Rasul lailan sepertiga malam. Menempuh jarak kiloan meter bahkan ratusan meter, kilometer. Lamun ditempuh ku onta anu VIP, pulang pergi hampir 2-3 jam. 2-3 bulan. Tapi Rasul menggunakan buruk cukup dengan sepertiga malam. 3 jam. Luar biasa apa biasa? Diudagna kuduku daya zikir. Iman ke Allah Subhanahu wa taala. Karena Isra Mi'raj yang mau siapa? Anu hayangna Isra Mi'raj kan saha? Allah. Anu memperjalankan Allah. Logikanya begini, kalau daya zikir, daya pikir. Ayeuna lamun aya wahangan, aya lautan, di sisi lautan aya motor, Bu. Motor jeung penumpangna, jeung anu naekanana. Urang nempo motor eta aya kene di sisi laut. Ninggalkeun 3 menit. Geus 3 menit motor eueuh. Ujug-ujug aya di seberang. Luar biasa apa biasa? Biasa apa luar biasa? Biasa, ada jambatan. Tapi Nabi Musa alaihissalam diudag-udag ku Firaun. Kaharep lamun ngajol maut, katukang ayah bala tentara Firaun pasti bakal dibunuh. Maju salah, mundur salah. Akhirnya Nabi Musa minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah, tenggelkeun eta tongkat Nabi Musa ka laut merah. Ditenggelkeun ku Nabi Musa sahari oge mah belah. Lah lempang Nabi Musa alaihissalam menyeberangi sungai merah. Selamat dari kejaran Fir'aun. Luar biasa apa biasa eta? Luar biasa. Kenapa luar biasa? Karena ajaib. Kenapa ajaib? Karena luar biasa. Kenapa luar biasa? Ajaib, dirinya kene muter-muter. Karena ada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sami lamun ku logika aya sireum di Tangerang ngilu kana kantong abdi ka dieu. Kana motor perjalanan 2 jam. Lamun sireum lempang sorangan bisa mangbulan-bulan eta sireum. Kapanggi jeung babaturana di dieu. Ai maneh geus di mana, guys? Dari Tangerang
Kok 2 jam sudah nyampe? Ya, saya kan ikut ustaz. Kalau nggak ikut mas saya juga paling di terminal Katincak Pak. 2 jam. Kalau dia berjalan sendiri hampir berbulan-bulan. Itu secara logika. Maka Nabi Muhammad SAW diperjalankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menempuh jarak yang begitu panjang, begitu jauh, tapi waktunya singkat. Lamun logika mual kaudak, maka budaya zikir iman, percaya ke Allah Subhanahu Wa Taala. Pulang dari langit ketujuh, kemudian sampai bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, baginda Rasulullah SAW sudah sampai, cuman sepertiga malam. Dari Sidratul Muntaha, Nabi Muhammad SAW di sana berjamaah dengan para nabi, menjadi imamnya para nabi. Naik ke langit kahiji, kedua, ketilu sampai ketujuh. Naiknya lain naik ngorondang bu. Lamun aya nama kos lift. Nyawa ini lift. Nyawa tuh. Naik lift. Jadi nabinya duduk, tangganya yang berjalan. Dari langit pertama dikentuk oleh malaikat Jibril, assalamualaikum. Waalaikumsalam, dijawab oleh penunggu langit pertama. Saha anjen? Malaikat Jibril, ajeng saha anjen kadir? Ajeng manusia yang paling mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dibuka. Seterusnya sampai langit katu, sampai langit ketujuh, Sidratul Muntaha, Rafratul Mustawa. Didinya malaikat Jibril ngandika ka Rasul, ka Gusti Rasul, Gusti abdi dugi ka dieu wae. Soalna anu diijinan ka Sidratul Muntaha mah cuman Gusti. Abdi teu bisa lebet. Lamun abdi lebet hancur. Ari geus engke ka saha lamun aya naon-naon anu ditingali, abdi teu terang sakat saur Rasul. Rasul nyarios di dinya Sidratul Muntaha, abdi bakal ngadangu di dia. Di situ pertama kali Nabi Muhammad SAW melihat wujud aslinya malaikat Jibril, menampakkan wajah aslinya kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pas ditinggalikan, subhanallah kata Rasul. Gening anjeun teh buadaan, anjeun teh gede malaikat Jibril. Sayapna oge hampir sabaraha ratus ribu. Eta malaikat Jibril pertama kali melihatkan wujud aslinya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari Sidratul Muntaha ke Rafratul Mustawa, terus ke Aras bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dari sanalah Allah Subhanahu Wa Taala saat baginda datang, nusok urang dibaca di At-Tahiyyat, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gusti urang Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mau hanya beliau saja yang dikasih penghormatan, tetapi ingin juga kita sebagai umatnya dipasihan penghormatan. Maka dibaca assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Nah, jami-jami soleh mah aya tadu disebutkan ku Nabi didinya. Hayang jadi jami soleh. Ikut ngaji. Kembali Rasulullah SAW. Sebelum kembali, Rasul diamanahi ditugasi sholat 50 waktu. Bayangkan kalau 50 waktu, Bu. Mual bisa masak, mual bisa nyeseh, mual bisa nyeduh kopi. Baru berapa menit azan? Berapa menit azan? Lamun 50. Akhirnya ketemu di langit ke-6 dengan Nabi Isa alaihissalam. Sahur Nabi Isa, Muhammad balik deui ka Allah. Minta dikurangan neta salat 50 waktu. Moal kadugaeun umat kanjeun. Akhirnya balik deui Rasul dikurangan 5. Jadi pada 45. Balik lagi kembali dengan Nabi Isa, ditanya lagi oleh Nabi Isa. Tinggal sabaraha? Muhammad. Tinggal 45. Balik deui. Kurangan dari mual kuatan. Kaum kaula bareto gede-gede. Kararuat. Minumnya susu, makannya roti.
Kalau melaksanakan salat 45 waktu bisa. Umat anjen mah lah lulus. Dahar lagi kangkung tahu. Balik deui tah Nabi Muhammad SAW dikurangan. Jadi berapa? 40. Terus bolak-balik Rasul atas instruksi Nabi Isa sehingga terakhir tinggal 5 waktu sahur Nabi Isa balik deui, kurangan deui cenah. Atuh lamun dikurangan deui 5 dikurang 5 berapa? Beat. Sahur baginda Rasul wios 5 abdi canak ka bumi sebagai tugas utama kewajiban umat kaula kangge ngalaksanakeun salat 5 waktu. 5 waktu oge rada zuhur kapanggih asar kalewat. Asar kalewat maghrib capean. Maghrib benang isya pasarean. 5 waktu oge urang can bisa tepat waktu. Nah, kemudian kembalinya Rasul dari sana dapat tugas sholat 5 waktu bercerita. Ini namanya peringatan. Nah, Bu, peringatan. Nabi nyaritakeun kejadian anjeunna Isra Mi'raj ka Abu Bakar Siddiq. Nyarioskeun naon cek Abu Bakar jawabanna? Soddaqta, anjen bener abdi iman, abdi percaya. Tapi ka orang Quraisy, ka orang kafir, Abu Jahal terpercaya karena kejadian Isra Mi'raj. Dadi udagna ku akal, logika ku logika, ku daya fikir. Makanya Abu Bakar dilandih namina disematkan As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Anu ngabenerkeun karena peristiwa Isra Mi'raj baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam surat Al-Isra ayat 1 itu Allah menyatakan dalam firman-Nya, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kalimatnya diawali dimimitian kulafad subhanah. Ini menandakan Allah mempertaruhkan kesuciannya untuk membenarkan Isra Mi'raj baginda sallallahu alaihi wasallam. Ibadah teh aya anu pake modal tapi hese di pigawena. Contoh ngabangun masjid butuh modal teh? Butuh. Hese teh? Hese. Aya deui puasa ibadah anu henteu make modal tapi hese dilakonan. Nahan lapar, naon haus gampang, tapi nahan nafsu tidak gampang. Aya deui anu ibadah teh gampang dilakonan teu pangge modal, yaitu mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah seperti yang dicontohkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat kita melihat yang luar biasa kita ucapkan subhan. Budak ayeuna pan lain kitu, Bu. Anjay. Bahasa itu ibadah yang paling ringan kita ucapkan, kita lakukan, tidak usah pakai modal. Aya nu maot inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun urang zikir la ilaha illallah. Terkuasa karena sesuatu perkara la haula wala quwata illa billah. Jadi itu ibadah yang paling gampang kita kerjakan, tidak usah pakai modal, tidak berat untuk dilaksanakan. Dari peringatan itu Rasul ngabejakeun ka Abu Bakar As-Siddiq itu sebuah peringatan. Ada peringatan, ada perayaan. Naon ari peringatan? Peringatan teh nginget-nginget. Siapa yang diingat? Nabi Muhammad. Saha nu diingetan? Urang salaku umatna. Pan tahun kamari ge urang ngayakeun Isra Mi'rajnya. Bener teh? Ngayakeun Isra Mi'raj. Penceramah nu tahun lalu menyampaikan apa, Ibu?
poho. Makanya kudu diingetan. Ada lagi perayaan. Setiap perayaan itu peringatan, tapi tidak setiap peringatan itu perayaan. Lamun perayaan mah nu eueuh di aya tadina panggung teu dikieuan eueuh di aya ya sound system ge lamun geus beres mah diberesan deui. Benar teh? Jadi nu eueuh di aya eta perayaan. Lamun peringatan mah pangaosan. Bu Ustaz nyampaikan kajian atau pangaosan tentang Isra Mi'raj itu peringatan. Perayaan mah dibesarkan. Naon tujuanana? Yang pertama, dari sejarah adanya Maulid Nabi Isra Mi'raj itu untuk membangkitkan syiar Islami, untuk membangkitkan ukhuwah Islamiyah. Karena dengan adanya peringatan, perayaan seperti ini, nu asalna tara ngaji ge ngilu ngaji. Aya di dieu nu kitu. Aya nu mana jelema? Anu eueuh di aya-aya nu asalna eueuh ge hadir. Untuk ukhuwah Islamiyah ini supaya bangkit kembali. Karena sejarahnya Baitul Muqaddas itu direbut ke orang kafir Inggris dina waktu perang salib kahiji. Ulama bersepakat ngumpulin jamaah ngayakeun Maulid Nabi. Akhirna bangkit deui semangatna, direbut tina perang salib kedua, Baitul Muqaddas beunang deui ke orang Islam. Didinya sejarahna kenapa Isra Mi'raj Maulid Nabi itu digebuyarkan supaya terjalin ukhuwah Islamiyah, aya jalinan silaturahim, wasala tara kapanggi bisa kapanggi. Kemudian yang kedua, hikmah dari Isra Mi'raj ini sebagai penutup. Ibu-ibu geus aya nu bosen kieu. Iraha dahar. Mudah-mudahan masih kuat Bu ya. Anu kadua, ngayakeun Isra Mi'raj ieu teh ngamuliakeun kana sejarahnya baginda sallallahu alaihi wasallam, di mana tugas utama yang diberikan jang urang sadayana salat 5 waktu. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat sesungguhnya salat yang sudah diwajibkan untuk kita itu di waktu-waktu. Artinya salat 5 waktu ieu aya waktuna ibu. Ibu arek ka mana? Arek salat zuhur. Wudu arek salat zuhur pake mukena. Ari jam berapa? Jam 11:30. Can azan rek salat zuhur supaya pahalana leuwih gede. Salah apa bener? Salah. Can azan geus arek salat. Jadi belajar disiplin. Ngajarkeun Isra Mi'raj ieu disiplin waktu sholat. Selain daripada memuliakan sejarah baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ibu jamaah sekalian, hadirna urang dina ieu waktos tiada lain kita mengumpulkan amaliyah ibadah pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Karena mau tidak mau kita semua yang ada di sini akan mengalami kematian. Mati itu butuh bekal. Pulang kampung. Menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang miskin mati. Kaya raja-raja. Rakyat biasa. Nu ceramah. Panjang umur atuh ibu. Balik nih, penceramah panjang umur. Ustadz Hamdan, ibu-ibu mati, bapak-bapak, tukang
tukang mabok paeh, tukang mabok mah nutara sholat paeh. Mudah-mudahan panjang umur, amin ya robbal. Mudah-mudahan anu didugikan sing manfaat, sing berkah. Abi lain arek mamatahan ibu-ibu, abi percanten ke ibu-ibu mah ahli pangaosan, ahli surga, ahli bajak, ahli magfirah Allah subhanahu wa ta'ala ya. Jadi acara seperti ini perlu kita terus bangkitkan, terus diramaikan untuk syiar agama Allah. Sahawai anu ceramah nama, yang penting ilmu yang disampaikan bermanfaat untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana nu aya dina ieu tempat sing jadi ahli surga, amin. Sing ahli bagja, amin. Sing diluaskan rezekina, diberkahkan ilmuna, diberkahkan keluargana, sing gaduh urang kali anu saleh tur solehat, anu bisa ngangkat derajat urang salaku orang tuana, amin ya rabbal alamin. Sakitu wae anu kafir hatur, mudah-mudahan aya larasna sing manfaat, aya salahna mugia sing dihatur, sing dihapunten ya. Bahasa campuran can biasa ya. Mudah-mudahan sing ngapunten tina bahasa anu dibikin tadi, naon anu disampaikan sing jadi manfaat, amin ya rabbal alamin. Intina sing tiasa diamalkeun, amin ya rabbal alamin. Urang tutup doa ke Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wattabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi sya'bana wa balighna ramadana waghfir lana dhunubana. Allahumma barik lana fi sya'bana wa balighna ramadana wa hassil maqasidana. Allahumma aftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal rizki wa abwabal quwwati wa abwabas sihhati wa abwabas salamati wa abwabal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adabil akhirah, wa ashrif 'anna bihaqqil Qur'anil azim wa nabiyyikal karim syarrad dunya wa syarrul akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.